Kanggo ka Cep Erik Thohir, mun ieu ti Abah ya, mun nuju di sawah terus we lah jantenkeun pelatih timnas eta we Den Sintayong. Mohon da kirang kumaha atuh Den Sintayong ge sae kitu tah jaba ekonomis, mohon supados naon, supados repeh rapih ting trim gitu tah. Teras weh supporter teh sugema gitu, supporter timnas teh ngadukungna gitu. Da kirang kumaha gitu nya Den Sintayong ge gitu tah. Atuh supporter hoyong Den Sintayong teh da sanes cinta buta kitu nya, sakedik mah terang gitu tah, mana pelatih anu sae, mana pelatih anu awon, terangan supporter ge da pada meranana atuh nonton bola mah gitu tah. Ka Cep Erik, tos we Sintayong lah, tos Sintayong we lah nya.